بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa mabab qala Allah ta'ala fil quranil karim a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa ma lahum bihi min ilm iyattabi'una ila dhanna wa inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a. Ikhwata iman rahimahullah, ayat nudawas kename kaumal dina Quran surat An-Najm tarjamahna jeng dahaya ilmu kermaranehna urusan agama iya tabiuna ila donangan sakadar nuturkeun sangkaan dan sakadar nuturkeun kira-kira wa inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a sedengkeun sangkaan kira-kira dina urusan agama teu bisa jadi pegangan kebenaran. Tak itu tarjamah para wargi sadayana. Katami ayeuna ngarangkungan media sosial menirabong pisan anu nyarita nu matuakeun mara aya nu nangtah mana buktikeun aroh aya teh kitu mana buktina kitu jadi kudu katingali bungkeulkeun panu kitu mah jelema bodoh atuh Pak. Kira urang ada mah conto hari bapa kantos ngarosan paria. Hai paria amis pahit. Hari kopi amis pahit. Hari pahit bulet pasagi. Esok Pak. Piraku anu kitu wae teu kaharti. Teu satiap nu aya kudu katingali. Nya. Ayeuna mah cita ngabuktikeun karasa pahit teh bulet pasagi. Tuh geus bingung. Hari pahit bulet. Nah, gitu Pak. Hari pahit teh hideung atawa beureum. Dan hideung mah kopina. Hei rasa pahitna. Ya, Pak gitu. Piraku Pak jelema dibere otak nepi ka aduh ampun bodoh teh kacira tuh Pak. Nah, gitu Pak Intan Pak. Jadi teu satiap nu aya kudu katingali. Lebah dia parantos patal dia ngurusan agama data anu nyaho atuh Pak agama mah. Kiwati Allah nu mau ninga. Nabi ku anjeun pan memehna mah. Wa wajadaka dolan. Ya gitu. Pangna ngahaja di gua hiro teh bingung teh. Kudu kumaha yang ngarepan masyarakat. Muhammad teu boga solusina sumana teu nyaho atuh. Namewe uninga sabaraha dipaparin uninga ku Allah. Jadi ringkesna urusan agama mun sumberna sanes ti Allah pasti sasar. Da teu aya jalma nu nyaho. Tah ku Allah dilungsurkeun ilmu agama teh nyaeta Quran sareng sunnah. Ringkesna sahwe nu matwa kena agama beda jeung Quran sunah lain teh Pak itu kan ngan sakadar dikira-kira
Manya pangeran dikira-kira. Nah gitu Pak. Cek orang musyrikin, tokoh-tokoh na itu. Hasil badami utus utusan datang ke Rasulullah. Ayo nama orang kerjasama we gitu ngarah damai. Pandi urang ge ayeuna teh geus penting ngageser. Mun damai dianggap bener gitu Pak. Tara nyare, tara usilan dianggap bener. Keh heula pasaah mikir teh kan bae ka jenti pamimpin oge salah mah Pak. Damai anu relatif duniawi itu bukan ukuran kebenaran. Ngan lamun bener pasti damai gitu Pak. Kartos untuk kajian gitu. Damai yang relatif pak diurang mah pokoknya asal damai dianggap bener padahal sahnis pak neta maat malila pak ada kepentingan pak. Tapi lamun bener pasti damai ya orang buktikan pak hiji heula yeuh pak orang korek ieu mah aya nawe orang diajar mikir ya. Kamu nyesegan dah ya Bapak hariwang bisi kabawakeun mengkol tina jalan Allah orang buktaskeun Pak satu acan Rasulullah hijrah ke Madinah kurang haraman Bapak geus biasa tuh pasia teh lain sekadar pasia nyarekan Pak Nabi kasih lipaihan biasa ada orang Arab mah. Nah, itu aneh ayeuna perang we hayo kada kitu adatna. Beres teh make agama baratu. Kitu Pak. Di zaman jahiliyah mah nu mabi mun lahir beurak awewe teh teu ngeunah era moal mantuan perang. Moal mantuan gelut kitu Pak. Tapi lamun lahir budak lalaki oh eta teh jadi reueus Pak di beja-beja. Lahir budak awewe era paehan we pan di ruang. Rasul hijrah ke Madinah, di Madinah teh aya nu mumusuhan tos ratusan tahun. Kaum Aus sareng Hajraj teu anggeus-anggeus, Pak da mah beres, moal atuh. Diriungkeun, ah pasea deui. Nah kitu Pak. Jadi damai ge sakeudeung semu. Kapan aya Pak tingkat internasional PBB? Itu kan untuk mendamaikan deh, iyo Pak nu ngajagana teh. Jeun perjanjian damai pasia deui, jeun perjanjian damai perang gitu wae Pak. Sakitu diriungkeun. Rasul mah dateng ngariungkeun aos jeung Hajraj, tanamkeun agama nu bener, akidah nu sehat. Nah, da jadi duduluran Pak. Margi dina akidah nu sehat aya nu disebat ikhwatu iman. Beres we sugan diriungkeun ku Rasul nyeun perjanjian damai henteu Pak jadi sorangan fasbahtum binikmatihi ikhwana ku agama ti Allah ari bener mah nah gitu Pak hiji ta kadua ceuk urang kafir Quraisy urang babarengan ibadah sok kuring sararea ngilu ka anjeun jeung batur anjeun nyembah ka pangeran anjeun ku cara ibadah anjeun. Nah, gitu. Tapi taun hareup anjeun jeung babaturan ngilu ka kuring sararea. Nyembah ka pangeran kuring geung ku cara ibadah kuring. Naon alasanana? Lamun mah agama anjeun Muhammad nu bener kuring kabagian kahadianna. Sabalikna lamun agama kurinu bener anjeun kabagian kahadianna. Kartos Pak, manya kayakinan agama ngalamun. Kapan deui ge lamun Pak? Nah, da teu make ilmu atuh Pak. Jadi agama kayakinan kedah yakin tong ngalamun atuh Pak.
menang manusia mah kabeh ngan sakadar dikira-kira nu pasti mati Allah nu maha uninga nu maha pintar nu maha bener kitu pak nu mawi sahabai nu matwa keun agama beda jeung nu ti Allah jeung ti Rasul eta teh susuganan ngan sakadar dikira-kira gitu pak. Dan wae kada hapik di hiji urusan akidah. Kabeh perkiraan bukan kepastian, komo urusan gaib. Nabi ku anya dipiwaran ku Allah sok omongkeun. Naon si omongan anak kaula mah teu nyaho urusan gaib. Ngan sakadar nu diwartosan wae ku Allah sakitu wae leuwih ti dinyaman. Hari Nabi Muhammad pada hijrah ka Taif apaleun rek di balai dogan. Teu pang hijrah ge apaleun mah moal jadi init ge. Jadi teu nyaho urusan gaib mah pa atuh. Dar di urang nangtukeun, pajarkeun teh ku orai koneng. Adul kabeh. Waduh kabeh mah dibuktikeun. Takapungur teh rabeng, Pak. Harita teh aya nu disebut kahin, kahin teh dukun. Aya qariul kafi tukang maca dan paleungeun cenah awewe barata mah Pak. Baca tingali we garis-garis uratna. Da teu tangtukeun. Ah bohong Pak. Ari nyamanya atuh moal aya kaparagrag ratusan jelema nu mau teh bejaan engke ragrag pan moal jadi initna. Ya. Pajar genti mama loren hebat dolim dati pak nyaho marek gempa atuh bejaan ti memena ngaraparinah heula nuh dati nyaho atuh pak cacakan make ilmu ahli geologi kusimgering ditanya anda bisa memperhitungkan akan terjadi lempengan nu ngageser cik atuh bejaan bulan naon tanggal sabaraha ngarah memeh kejadian parinah heula. Kumaha jawabna can nepi ilmu manusia kudu nangtukeun waktuna. Tuh Pak make ilmu komon teu make ilmu atuh Pak. Jadi lamun urusan agama sanes nu ti Allah ngan sakadar dikira-kira. Iyat tabi'una ilatunna. Pajarkeun teh di laut aya anu magugur keuh tah dikira-kira atuh Pak. Tidak cukup untuk menjadi pegangan kebenaran. Numawi jawaban jaroh langsung turun surat Al-Kafirun penolakan agama harus pasti. Nah gitu Pak. Prawargi sedayana agama teh patali jeung ibadah pengabdian. Dan numawi definisina kedah kauninga. Ari agama numutkeun bahasa Indonesia keyakinan, kepercayaan, pengabdian, pengorbanan, nah gitu. Jadi sakabeh keyakinan, kepercayaan disebut agama, ceuk kamus bahasa Indonesia. Ari saur Allah nu disebut agama teh naon? Ma wada'ahullah fi kitabihil hakim. Wa sunnati nabiyyihi sahihah minal awamiri wan nawahi wal irsyadat limaslahatil basyari dunyahum wa ukhrahum tahiyya kedah jadi pegangan. Jadi aya agama rekaan manusia disebut dinunas itu perkiraan itu tahayul Pak. Aya agama wahyu ti Allah ieu mah dinullah. Naon ari dinullah teh sagala rupa katangtuan Allah. Nu aya dina kitabna anu bijaksana tur sunah nabina nu sahih. Tah sakitu ge cek apa mun teu aya dina Quran sunah lain agama Allah. Nah jan dianggap halus. Najan dianggap itu agama arisanis ti Allah mah dinunas agama buatan manusia itu Pak. Rek mangrupa parentah, rek panyare, rek tungtunan.
sadayana sumberna ti Allah dina Quran sareng sunnah. Tujuanana limaslahatil basyari dunyahum wa ukhrohum. Keur kamaslahatan manusia dunya jeung akhirat. Nah, itu Pak. Urang papahir apa? Kahiji, agama teh tuduh jalan. Ari nu uninga kana jalan hirup manusia saha? Nyaha manusia mah teu urang teu apal tuh Pak reka mana? Ari urang hirup itu reka mana? Sok tong make agama. Bingung sadayana ge Pak. Calon doktor itu S3 kusim goreng ditanya, Anda jauh-jauh datang ke sini mengadakan penelitian, pertanyaan saya, hidup Anda ini mau kemana? Dengan jawab cicing, sok jawab itu. Mengejar S3 doktor, pertanyaan anak, hidup Anda mau kemana? Dengan jawab jempek. Kebenaran Bapak nanti profesor ahli bangunan anti gempa. Tolong tanyakan sama bapak kamu. Datang beragama tuh Pak orang Jepang ini. Minggu harap datang ditagi ke Simburing, apa jawaban bapak kamu? Jawab bapak nana ringkes Pak, tidak tahu. Datang profesor Pak, kemana? Sahanunya kosong Pak. Kurang yang mentemaki agama, kurang hirup dari kemana ya teh. Ya gitu Pak. Udang isuk-isuk, riwuh, anu nyamu, anu usaha, balik sore, dahar, istirahat, sare, udang deh, korot tuh ya. Kemana hirup jika gitu? Yuk, Pak. Tah, didi penting agama. Numawi tanpa agama, pasti bidola limubi. Ayah dina, sasar nu nyata. Karawas urang, itera naon hirup teh. Ngal poe kitu we pagawean teh kolot we. Maot teh Pak, naon atunya? Nah gitu Pak. Sementara urang pan butuh tuduh jalan. Nah, ku Allah dipaparin uninga yen ayeuna teh urang keur lempang nepi ka akhirat. Gitu Pak. Di dunya mangan sakeudeung gitu Pak. Saha wae pasti ka akhirat. Nah, di Allah diwartosan manusia teh dunya. Jadi lamun tanpa agama ti Allah pasti tersesat. Hari jalan hirup teh kudu lempeng atuh Pak. Mun sanes ti Allah loba punggal pengkol. Marah loba pangabutuh da jelema mah. Pan kasohor aya ustad anu terus we ngeprak infak teh wae ku polisi ningeun teh Pak. Serbating mengkol atuh Pak. Ya, mending dulu Pak. Nah, itu para. Ari akhirat teh tujuan hirup. Bade kumaha urang ngalengkah ari teh apal kana tujuan. Bahum bil akhirati hum ghafilun. Saanis Allah memalehna nyaho. Kada kira-kira we di akhirat oge. Kacau jadi napa? Malah aya anu nerangkeun da di akhirat engke teh sarua jeung di dunya, mun dagang di dunya di ditu dagang deui. Tani tani deui eta mana Pak? Ngaco atuh Pak. Matak aya anu maot teh dibahanan duduitan. Mun jeung parabot dina peti na teh kapan di ditu cenah dagang deui. Aduh, geus kacau bae. Malah aya anu lucu mah mun aya anu maot tuluy anu ceurik tah salamet ya Pak atak dibayar kudu caleurik. Nah gitu Pak, sim kuring koordinatorna yeuh pamana aya anu maot perlu sabaraha urang nu ceurik. Nah gitu, perlu 50 urang disiapkeun sabaraha 20 juta pamana gitu. Mas sim kuring geus gedena mah Pak, ditingali kayak kusim kuring diawasi. Ngecerikna bener henteu, ta anu katinggalina kurang hade, ditegor sim bener cerikna. Bae sih kuring mah nu gede duitna lain cerik kitu bae ngawaskeun. Nya gitu. Nah gitu Pak. Ta ieu teh pan sadayana ge dikira-kira tah aya. Nah gitu.
kitunya. Ah, ieu mah mun mapai rada lega ieu, Pak. Ari nu maot teh, Pak, ditempatkeun di kuburan, di alam kubur. Nah, mimiti batem ke katerangan ti Allah maruksak ieu, Pak. Ari nu maot teh ku Allah ditempatkeun di alam kubur. Ari di kuburan mah awak na behak, Pak, tuh. Penting hatulang nya. Geus kitu. Taruhna mah di alam kubur. Cenah dikuburan. Dipernahkeun ku Allah geus mar bisa ngencar deui, Pak. Aya roh gentayangan ngahina ka Allah teh teu. Ya si ditempatkeun di ditu, Pak. Malaikat ngajagana nya aya roh tuluy ider-ideran deui. Tuluy we nyurup nya. Tahayulna teh teu aya dina Islam nyurup teu aya, Pak. Ayana dina agama Hindu, dina agama manusia itu aya, Pak. Dina Islam teh pan dicana ka itu. Tuluy we make pikiran ngilu, tah dalil ge mah di akalan kenapa gerak urang papai. Lain dalil di akalan. Kuruna akal tunduk kana dalil, contohna beres ngurebkeun 7 lengkah anu ngurebkeun baris ditanya tuluy dihitung lengkah teh tapi ka genep caricing we heula sareng eta kabayakeun malaikat rek tanya ngadaguan Pak duh salengkah deui tah pek sabulan we teu lengkah deui hei dalil di akalan lain kitu maksudna mah tereh disapna gitu cepet gitu sanes di kuburan. Tong dikubur atuh Pak ngarah teu ditakon mah. Nya, gitu Pak. Ari kumaha nu tikejebur di laut? Tah, jadi di alam kubur. Dina dalil ya Pak ye. Malaikat di langit gujrud. Ieu teh seungit nah mun jeung seungit kacida. Geunyeuleung Pak. Jor we malaikat nu mawaru. Ruhun thayyibatun min jasadin thayyibin. Ruh nu alus tina jasad nu alus seungit teh di ditu pernah kentos we Pak. Dina kanikmatan nunggu nepi ka poe kiamah. Ini asa sakeudeung di kitu Pak. Kada nikmat, nikmat pasuk asa tereh Pak tuh. Tuluy we aya de kujurud malaikat muni bau pisan ieu. Jolwe malaikat nu mawaru ruhun khabithatun min jasadin khabithin. Ruh anu goreng dicabut tina jasad nu goreng. Tunah di alam ruh meunang siksaan di alam kubur. Itu Pak. Cenah di kuburan ngarah teu disiksa mah geus eta di kubur. Di alam kubur tah kitu Pak. Nuwuhan nepi ka poe kiamah teh karasana heubeul pisan Pak. Heupan ari teungeunah mah asa heubeul. Ka Surabaya kana kereta api 12 jam. Ngareneng jeung nu geulis, nah da asa jol nepi. Nah da geuna mun tere asa jol nepi Pak. Pek minggu hareup ka Surabaya di ngareneng jeung nini-nini punten. Aduh meni aya gerak nepi sa nepi wae. Teu perasaan gitu Pak. Ya, gitu azabul qabri teh. Ah, dalil ieu Pak. Jadi sanes itu mah tinggal tulang atuh. Tapi di alam kubur tamahan pasakalian. Piraku rek teu dihaku syariat Islam sakitu hate ngeunaan kuburan. Nah, dilarang ditembok, dibangun. Ya syariat Islam pandanganana jauh Pak. Jelema beuki loba ari taneuh teu ngalegaan Pak itu. Namanya nu butuh karena taneuh beuki loba. Namanya perumahan di mana-mana beak sawah teh Pak. Beak kuburan karena manusia makin banyak. Tanah anger. Ya kitu deui tanah kuburan. Kapan nu mau teh loba butuh ieu ku kuburan teh. Nu mah syariat nyarek tong dibangun tong ditembok. Kayak ya Pak ya tertibnya ya. Dah 100 tumbak ya cukup kersarare apa sepanjang hirup. Asal sing beres jajaranana.
Di dieu teh mah bae, kana pikatuntung bisa dibalikan deui, Pak. Balikan deui, coba mun dibangun. Nah, ini penghamburan. Jadi syariat Islam mah jauh atuh, Pak. Mun ngarti mah harusnya ada undang-undang. Marah daerah mana tuh, Pak? Aya kuburan ditembok biayana miliaran. Bari lega kan penghamburan. Coba engke kumaha? Nah, jadi syariat Islam berpandangan jauh. Batak tong ditembok, tong dibangun, engke bisa dimanfaatkeun deui. Dan ke mati ngatulangnya tuh, Pak. Darwe kubur itu langna ke mana? Ruangnya tuh, Pak. Mati kudu harus dibuahan deui. Kudu sholatkan deui, tiga tulang. Nah, gitu, Pak. Itu pandangan Islam itu, Pak. Tuh, di alam kubur, lain di kuburan, tulis di tulisan. Kerek, nah, Pak, kan setengah tulang. Loh, Pak. Ya, perkiraan ungkul. Yang kudu ku huruf Arab, di mana dahil. Aduh, Pak, ya, teh. Tului, we, panda, teh, daratan gadinya. Di alam kubur matak menedek doa pangmintakeun hampura jeung rahmat kitu Pak. Tuluy ka kuburan menta sidik geus tinggal tulang tuh. Rek naon? Tah kitu Pak gambaran heuleuy mah didugikeun margi ayeuna makin marak didorong nih Pak. Dina ibadah, nah kitu Pak. Pengabdian ka Allah kana Maha Kawasa tong dikira-kira tuh Pak. Lamun ibadah kasalian ti Allah da teu aya pangeranna ge nya dikira-kira da eueuh pangeranna ge nu mangnyeunkeun aturan ibadah urang mah geunah Pak. Puguh sahna ibadahan, puguh cara ibadah dipangdamalkeun ku anu Maha Uninya urang teu ngaprak. Tuluy akal ngilu ngatur atuh ruksa Pak dikira-kira mun teu mah. Dan nu mah we urang mah sok tegas mana dalil gitu Pak. Nah, pikan nudoh ibadah itu dipakai, pikan hujah ibadah. Nah, nyata diragukan dari doh ibadah, Pak. Entah makin ragu-ragu atau Pak. Dak mayuri buka, ilama layuri buka. Tinggalkan anu ragu-ragu. Kudu yakin. Nah, gitu Pak dina ibadah. Sekurang dah sering Pak ditegor, komplain, marah ada tariknya di tanah teh. Sapang benar nawe cenah hirup teh itu cek sim kuring mun rumah sasalah tinggalkeun ya tuh nya dah kudu bener Pak kudu yakin mun ragu-ragu entong bener entong atuh Pak menya agama gitu yakin teh kudu dasarna ilmu nu yakin ti satinu maha yakin sanu maha yakin teh gitu atuh Pak pira kudu teu hatinya. Nah gitu para dina ibadah teu tiasa dikira-kira. Lajeng ngahaja Allah ngutus rasul pikeun bukti pelaksanaan. Tah yeuh cara ngalaksanakeun deh supaya teu dikira-kira gitu. Ngawitana mah rasul ge da teu hapal. Aqimis sholat adegeun salat cicing rasul teh. Dah can aya petunjuk pelaksanaan teu wani rasul dikira-kira kieu henteu Pak cicing we rasul tidak berani mendahului putusan Allah. Kumaha tu praktekna sorat teh Allah mutus Jibril sok peragakeun nah dipiwaran ku Allah datang we ka Rasulullah cek Jibril ya Muhammad kum ya Muhammad nangtung dar we Jibril teh nyontohan, neme hanya nak uning aku iyo salah teh, neme hanya nami gawe. Jadi Rasul tidak berani memperkirakan. Benar-benar Rasul mempatuh we karena wahyu. Terjadi pelaksanaan sholat Rasulullah teh tah eta nuku Allah dipesan genteh. Nembawi pami ayat sholat beda jeng Rasul, tah berarti hasil kira-kira atau apa? Di mana tuh? Ya. Rasul wae ngalaksanakeun teh ti Allah. Teu wantun ngira-ngira. Tuluy aya salat beda jeung ti Rasul, ti mana tah? Iya, kitu we tuh Pak. Berarti hasil perkiraan manusia. Allahu Akbar. Di luhur.
Hari lain Agustus. Aya nu aros akhiri ba, aros saeutik aya saeutik. Aya nu sakieu Allahu Akbar hadwa mankibaihi. Purwaudeuna sumun mah ngah. Ngan patarosanana ari nu ti Allah mana? Ya, ba. Tuh nu dicontokeun ku Rasul ngangkat pandangan teh ta ieu hadwa mankibaihi. Malebahan tak-tak, malebahan tungtung ceuli itu. Hari ayeuna mah sakieu ti mana sok. Dah kitu unggul ba atuh. Tong ambek. Di meja teh tanya ah itu Pak. Ban tadi oke limas lahatil basyari dunyahum wa ukhrohum. Tah ieu praktekna kitu. Limas lahatil basyari teh. Wayahna we nu teloyok mending loyokeun sok. Aloh kacidanya ahna kajalma nu daek beberes da masa kaligus beberes mantu pak nuntut we oh geningan ieu mah salah cek Rasul mah kieu tinggalkeun salah kitu we nuntut pak moal aya beberes sakaligus moal Aloh nyaah ka anu daek beberes ngan tiasa beberes mah mun teu nyaho moal mata kudu ngaji gitu we tuh pak Nah, jadi Allahu Akbar sakieu. Ah ieu mah lebahan tungtung ceuli kitu tong dicabak ceulina mah. Allahu Akbar cabak. Jalma nu geus teu nyaho di mana lebahna ceuli tuh kudu salat. Nah, jadi tak. Jadi ibadah tuh pengabdian. Nu bae pengabdian kedah puguh kasaha ka Allah nya kumaha Allah atuh tong maulang. Geningan cenah kana sejen mah heuh pangeranna ge. Dalilna ti pangeranna teh teu aya, Pak. Isuk-isuk nyuguh teh pabeberan jeung magrib teh tepat 3 kali, simgering jeung ngeriling di Bali teh. Di imah teh aya kotak khusus paranti sasajen, Pak. Kada teu aya arti Allahna mah. Da eta mah pangeranna ge nu sejen. Nah gitu, Pak. Ibadah ka Allah mah kudu kumaha Allah. Nu ngaparin ganyaranana Allah. Jadi kumaha Allah ya tuh. Aya nu hayang ganyaran ti Allah ari ibadah kumaha kuring kumaha tuh. Ya. Ari hayang ganyaran ti Allah ari ibadah kumaha ulama gitu, Pak. Panayana teh aya muncul, Pak. Keun bae lah dasararea ge kieu aya teh, Pak. Jadi bener teh diukur ku sararea. Keun bae kieu we da pamimpin urang oge kieu. Keun bae da ulama ge kieu, guru ge kieu nya mangga atuh. Malah aya nu rada kasar mah mah aing nya. Mangga atuh. Nu bae sing ngiring sok ngadugikeun minangka tadzkirah ti Allah panih teh. Patarosanana ari urang maot balik ka masyarakat atawa ka Allah. Rek kumaha tanggung jawab di bareng Allah. Lamun ibadah urang kumaha masyarakat. Hari urang mah teh balik ka pamimpin atawa ka Allah. Hari urang mah teh balik ka ulama atawa ka Allah. Rek kumaha alasan urang dibayaran Allah? Lamun ibadah kumaha ulama, kumaha pamimpin. Tah, kumaha Allah? Ye ye. Nah, kitu, Pak. Ngan aya nu neutruk teh ah dah halus. Nah, gitu Pak aya teh. Sakaliane ku Allah teh disungkun. Pak budu masyitu min duni. Ya geus prung eta kumaha maneh tah kitu Pak. Rek ibadah ka sahabae, rek ibadah kumaha carana kumaha maneh we kitu. Qul innal khosirinal ladzina khosiru anfusahum wa ahlihim yaumal qiyamah. Ngan kitu gawe teh rugi hartina ulah kitu Pak. Nu kitu disebut sungkunan. Nitah tapi isina nyarek nih bapak ke budak sok hujanan tuluy hujanan yang kering gitu tuluy ya budak teh beki resep odob gitu jika cek bapak ke bojo dah itu resep balanya apanya wewe mah cek bapak teh sok mah tuluy ya balanya tuluy seepkan harta seepkan ini tuy odob ya si nama nyarek gitu nukitu disebut sungkunan. Prak marane rek ibadah ka sahabae kumaha wae carana kumaha dinya we
tapi ingat nungke rugi teh nungerugikan dirina maksudna salah. Jadi ibadah mah tong kumaha urang tapi kada kumaha Allah. Nabi wae Pak. Pamit acan ayat tuntunan ti Allah ah teu. Cicing we teu wani nyanyahoanan. Para wargi sadayana dah. Nya Allah netepkeun teh ieu ibadah teh. Tina katerangan ti Allah ku para ulama dibagi dua, aya mahdho, aya ghair. Nya, naon mahdoh teh Pak? Ke kitu we lah, lamun batatanya teh. Mahdoh teh meles murni, Pak. Mun warna mah hidung tinga gebleg we teu kacampuran. Meles we ti Allah teu kacampuran hasil pikiran jeung rekayasa manusia. Salat nunangtukeun waktu Allah, Pak. Nunangtukeun jumlah rokaat Allah, nunangtukeun bacaan Allah, nunangtukeun gerakan Allah. Rasul geus sakadar praktekkeun, Pak. Sebagai hamba wajib jika urang, sebagai rasul wajib nyontoan kitu we nu ti Allah. Salah ditegur ke. Wa Allah, anu we rasul apik. Jadi teu tiasa dirobah ku urang 5 kali nya, terus kitu we ti Allah tarima. Di Surabaya aya nu matoakeun 3 kali. Sape-sape ting salat teh. Dalemnya ya dalilna pa atoh urang teh. Kada 5 teh haroream ban. Sah nu resep salat aya teu. Aya nu resep salat mah teu aya pa. Jam 11 geus nanyakeun can adan lohornya ya. Teu kuat hayang salat. Tapi nah kurang dipegawe iman imalain akal Pak. Kita ngilu ngatun toh iman kitu cek Allah. Kada asa karago Pak tu keur ngaladangan jol lohor. Keur barang gawe jol asar. Padahalnya 17 rakaat pas sampai sapeuting sakalikeun we subuh. Ngarajong-jong. Nah sanggup kitu 17 disakalikeun. Tomboro 17, 23 di kereyo. Nah, tapi ada lain gitu, atuh Pak, dalil wayahna we. Nah gitu Pak. Ida 3, duh munnya dah. Kita 3 diterima tinggal hiji beak gitu itu Pak maksudna mah. Mangke benteng terakhir itu salat. Ya catatan lah Pak. Aina teh tinggal salat Pak benteng terakhir umat Islam. Cek Nabi baris pegat ikatan Islam salamar-salamar Pak. Kahiji kepemimpinan pemerintahan. Ini pan dicekalna lain ku umat Islam. Pan pamimpin orang ge muslim mun pamimpin imam umat. Jadi tidak dipegang oleh umat Islam. Pamimpin orang ge muslim. Nah si beri sering ngadugikeun kade. Kulah sudon ka pamarentah temenan. Sudon ke pamimpin de ulah. Ngan kusnudon hese kitu. Ya bukti rai koruptor hayo pira bangga. Nah, kitu para wali. Jadi lepas dari tangan umat. Muslim hari pamimpin urangan umat tidak berdaya, Pak. Karaos penainanya. Iya. Kedua, hukum syariat Islam da aya napa hese payuna teh masalah mun datang ke pengadilan teu payu Pak syariat Islam mah hukum-hukum konvensional we nu payu teh Pak di mana panasna termasuk urang Islam Pak urusan teh nya we geus leupas Pak paling tinggal hukum waris kitu ge aya teh waris teh seureun hayang ke pengadilan umum. Sebab lalaki juga weh yang sarwa itu Pak. Sedangkan dina Islam lalaki 2 bagian weh sebagian tuhnya hukum mulai lepas Pak. Ayuna teh tina tangan umat Islam. Malahan tijero diobok-obok diku kelompok jil. Aturan Islam nikah sekat agama muslimat ka kafir temenang
ayeuna mah dibebaskeun ku maranehna, hukum maranehna mah bebas, Pak. Jeung saha we. Nah, gitu, Pak. Ini kenyataan, Pak. Hukum lepas dari tangan umat Islam. Katilu ekonomi, Pak. Kendali ekonomi. Da dicekalna lain ku umat Islam, Pak. Kurang kafir ku Yahudi. Ngibelatna teh nu ka Amerika, nu ka Cina, manehna ekonomi. Urang kebagian riweuhna ya Pak, da kumaha atuh. Da urang teh hirup pan kapaksa we kudu ngilu. Hayang boga imah kudu we ngaliwatan bank nu aya riba. Karena undang-undang bank harus ada riba atuh Pak. Di mana cenah nyokot untung? Hayang boga motor mayar ngaliwatan bank ni Pak. Jeung aneh kusim gering ditanya eta Pak, non debt collector. Jang jika dihela jang. Namun kenapa? Papa teh aneh, bahar itu mah nganyuk teh hese. Ini mah tiba-tiba kontan hese, kudu nganyuk. Tekumah cinta hiji ta. Bahar itu mah mun mayar memeh waktu nanti alus. Pi dua bulan nendai ya mayar teh apunahan we alus. Ayo nama Pak, didenda. Mun urang mayar, pi dua bulan nendai alunasan disebut nanti penalti. Lamun telat didenda cingjang dieur bapa kumaha ieu teh. Budak teh teu ngomong bae hade sare kuhaja sinana. Ah ini di belakangnya siapa? Yahudi itu, Pak. Itu konsep-konsep Yahudi. Jadi ekonomi dikendalikan oleh orang kafir, orang kebagian di mana. Tapi lah mudah-mudahan orang mah jalan tong putus asa. Si Mungkring dorong barudak, reng semalimin alia semu sok ka perguruan tinggi di antara. Nah, nyokot jurusan ekonomi syariah, perbankan syariah sugane ka harip mah ekonomi dikendalikeun ku barudak kurang. Nah gitu Pak. Jadi sudah lepas tuh dari tangan umat Islam. Jelas tuh Pak. Kapungkur mapan ekonomi jahiliyah datang Islam diberesan, beres Pak. Pegang we kendali ku umat Islam. Tayuna tos balik deui. Tinggal we benteng umat Islam terakhir teh sholat Pak. Nembe sholat terus we direkayasa. Di sholat diterjemahkeun Pak, jadi maca sanes baca bahasa Arab, bahasa Quran sanes Pak, bahasa Indonesia. Terjemahna we Al-Fatihah. Ini dididik Pak, dilatih berjamaah segala macam barudak disiapkeun. Ngahaja nu diruksak teh sholat. Naon margina benteng terakhir. Sholat ruksak, ruksak benteng umat Islam. Numawi urang maksud di taswe ieu mati Allah. Di dinya ada kekuatan de Pak. Jadi tong dirobah waktuna. Tong dirobah jumlah rakaatna ai subuh seger kene 2, ai lohor keur haroream 4. Pikiran tong ilu kitu lah tos Pak. Dara sholat subuh 4 rakaat jeger insaf. Carikan umama jangan mana cina sholat subuh empat rakaat jawabnya teringkas mempeng daik tu sakar pejung mempeng daik segala balik we panggil jeng batu na jeger direk sholat tanya kumana ini kemana sholat subuh cina seberapa rakaatnya 2 rakaat cina aing wae 4 rakaat dicarikan jadi seberapa hijau tu Pak ruksak nah gitu Pak. Nunang tukun bacaan Allah. Mai Rasul tuh tu nama. Contoh lah. Cek dina Quran Allah memerintah umat Muslim kudu sholawat ke Nabi. Gitunya. Cek para sahabat kedah kuma abdi ngabuktoskeun sholawat ke salira. Cicing we Nabi. Teu ngawalar cicing ngantosan putusan ti Allah. Yole putusan ti Allah. Baca at-tahiyatul Allahumma sholli lama doa lima dina sholat eta ye gitu kumaha di luar sholat mangga we ngantong nantukeun jumlah tong nantukeun waktu gitu seperti para sahabat kurang oke pan macaha di sekolah Nabi yu nya gitu pan urang teh pajarkeun tara sholawat nupang minengna sholawat nupang lobana maca hadis. Kana nabiyu
sallallahu alaihi wasallam gitu. Tah gitu para. Para wargi sedayana. Jadi ibadah tekenging dikira-kira. Tah ieu katerangan ti Allah, lamun beda jeung katerangan ti Allah ti Rasul, berarti ngan sakadar dikira-kira. Wa inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a. Sim guring ada mah seratan guys, munda patakaman ya kanggo urang cuma di antawisna tuh. Perkiraan tidak bisa jadi pegangan kebenaran. Keseur panu salah ku alot sedebejaan. Aya nu salah ngira-ngira sugan teh beramal soleh gitu Pak. Pasti diterima ku Allah. Cek Allah engke ieu dibejaan teh ayeuna. Datang teh ka ditu ka payuneun Allah, geningan teu aya nilai di payuneun Allah. Jiga jalma nu haus tengah poe ningali di lapangan riak-riak jiga cai. Ari disampeurkeun teh teu aya. Kasaro bin biki ya sabuh deman mah. Pirang-pirang jalma anu boga rasa geus beramal baris meunang pahala nu gede ari pek teh lapur jiga patamargana we sugan teh nya matak tong dikira-kira benerna ibadah itu hiji tapati surat An-Nur ayat 38 lajang dina surat Al-Furqan ayat 23 wa qadimna ila ma amilu min amalin paja'annahu haba'an mansura. Disangareupan ke amal ti ku kami surah Allah. Tuluy ku kami dijadikeun jiga lebu diawurkeun tidak bernilai Pak. Mangkaning geus ibadah eta teh. Dina tafsir Ibnu Katsir diuningakeun margi teu loyog jeung aturan syariat. Di annaha faqadati sartos syar'iyya. Karena tidak sesuai dengan syarat syar'i. Kahiji ikhlas, kadua muwafaq kok mutobah kok tak iya padu kadua harusnya. Bisa jadi ikhlas nama Pak. Kena riria jeung itu mendas pada apa? Ya mah semangat ibadah lillah bisa jadi hati nama gemleng ngancara salah Pak. Goer muwafaqo istilah goer mutaba'ah goer mutobako teloyok jeung aturan syariat bi kedah apik teh Pak. Tatina labadie jalma dibagi kana opat golongan. Ke bapa tiasa milih mangga kahiji aya nu ikhlas bari muwafaqo. Ikhlas bari loyok amana teh. Kadua aya nu ikhlas goer muwafaqo. Ikhlas ngan teloyok amal jeung aturan Allah. Katilu aya nu muwafaqo amalna mah loyok goer ikhlas ngan teu ikhlas. Nu kaopat mah teu ikhlas teu muwafaqo. Muni asa panghebatna bari binah kitu. Mundi temperakeun sok pada milih mana kan hiji tuh Pak. Ikhlas muwafaqo tadi nalebah muwafaqo seueur we hasil pikiran tas sakedik urang tamihan ayeuna teh ti ustad nu kasohor bari jilna nya rasul mah teu midamel betul rasul tidak melakukan sahabat tidak tapi ini kan bagus tuh nya apa dalil lain lain Pak. Ya aya mubalig nu kasohor ditanya si muring ngabandungan pisan na TV teh. Di bulan Ramadan aya nu nanyakeun boleh tidak tahajud di bulan Ramadan. Tarawih sudah cenah kitu. Tangke we jam 3 tahajud gitu. Kumaha jawabna teh? Boleh, bagus gitu Pak. Lain dalil. Cek nu nanyakeun katanya tidak boleh. Kuma jawab nanti masa yang bagus tidak boleh orang bodoh itu cina gitu Pak lain dalil Pak jadi kira-kira weh
Ecek dalil kumaha? Kapan saur Aisyah Rasulullah rek di bulan Ramadan di luar Ramadan laya zidu ala ihda asyara rokatan. Anjeunna mah taralanggung ti 11 rek Ramadan, Ramadan Pak. Mun 11 deui jadi 22 tuh. Kadua saur Rasulullah la witroni fi lailatin, tidak ada dua witir dalam satu malam. Tah ieu dalil, mah tadi mah pikiran. Tah ieu mah kamu jaga urang we kate. Ayeuna teh seueur Pak nu direkayasa ku akalna lain ku dalil. Dina media sosial rame masalah tahlilan pan Pak. Nu bejeul teh pikiran, we lain dalil. Mun ditanyakeun, iya betul Rasul tidak. Para sahabat juga tidak, Pak. Malah memperingati hari lahir Nabi itu bijilna tahun 400 Hijriah. Berarti tos 390 tahun Nabi pupus namanya bijil. Nabi itu, para sahabat itu, para tabiin, para ulama itu. Kumaha jawabnya, ya kan bagus tuh, Pak. Dalil sanes, terusnya gitu, Pak. Numawi media sosial rata-rata itu, Pak. Masa yang bagus ditolak oleh Allah. Tuluy ke make dalil dipaksakeun, Pak. Nah, gitu, Pak. Kasimkuring aya anu sasauran kieu. Ustaz kan katanya bid'ah dibagi lima, ada yang bid'ah hasanah. Aya bid'ah nu halus gitu. Jadi lima bid'ah sebenarnya teu hafal, naon anu lima teh. Dan tata rasana gitu, Ustaz tidak tahu kan bid'ah dibagi lima, ada bid'ah hasanah. Itu surim kuring membagi bid'ah kepada lima bagian itu bid'ah. Ya, diajar mikir, ada Nabi mantek tuh. Nabi mah tengah bagi gitu. Dah kalau bid'atin mah urusan agama, pantai ke Allah, patuh. Manusanya di mana urusan agama. Numawi definisina bid'ah teh azyadatu fiddin awi nuksan, namahan jeung urangan dina agama, urusan dunya mah pek wae itu Pak. Ah kitunya. Tuh Pak. Geus sok aya we sim goreng nyarempet ka sim goreng teh wayana bae kudu nyarita tuh karunya ka umat. Dina akad nikah raweuy pisan Pak. Kapan akad nikah mah wajib teh bapak ngawinkeun lain itu mah nyatetkeun cenah nyatet tungkul kurang dibere wae peluang ribuh wae jadina teh meme akad teh aya istighfarna salat salah naon ari kawin teh mah jeung teu aya pokona teu aya we teh nabina kitu teh balah tuluy maca Fatihah tuh Pak eh Nabi teh apalkeun Fatihah teu aya di zaman Nabi. Tuluy syahadat, tuh ayah dalil napa? Tuluy solawat, rawi Pak. Sim kuring nikahkan sate putra, budi berarti sim kuring. Kemana petugas dan dekat dia harus kes ku anak sok dar. Nah, dah beri wah tinggal tu Pak. Tuh ayah Pak rawi itu ingin deh. Yang mana nak esok nyari tak abdi mah petugas pencatat. Nah aku orang tita ngomong tu. Pan petugas pencatat bercanda nyata tapi Pak. Cuma di sim guring mah di cigani. Jadi gitu Pak. Puntennya cali ke di sisi ke nyatetkeun mah. Keun gitu lah Pak. Mangga malah aratoheun raoseun sim naik sajae mah. Taralila beres we. Heh pan duit mah kumanehna pek wae. Pek wae Pak. Ngan dicik atuh ieu teh nu ti Allah na mana. Keun bae Pak koreksi. Tapi kalau waktu ijab kabul tu menang dehem nanti mana dalil tu aduh. Kudu nyambung, lain nyambung, pok lain gitu aduh Pak. Nyambung usina. Bapak nikahkan ujang ke anak bapak. Dia disebut teknik tidak jelas satu Pak. Jawab teku budak mangga enjing ngabdi ka daya kolot. Tak te nyambung tadi gitu. Matak Nabi maringkes ankah tukaha. Degis puguh mas kawin gis puguh. Nurek dikawinkan bu, cukupnya ankah tukaha. Cok dibacakan di kemana-mana, di petugas di Pak. Nah ibu buktinya jadi rawi. Kuring nikahkan anjen kadinya. Jawab teku budak lalaki nak kobil tuh. Tos beres Pak. Nampi. Itu Pak.
syariat teh. Mun bade kobal itu nikah mangga disebut ngaranna mangga, tama disebutna li tafsir, ngan teu disebut oge teu naon, teu aya dalil, teu meunang batuk segala ribu. Biasa tuh. Sok pak orang make dalil. Hijrah ka Habasah. Diheula sahabat di antawisna aya janda dan ngiring. Tos di Habasah Nabi hijrah ke Madinah di bareng Allah di wartosan marulih we. Raja Habasah asup Islam. Eta istri ditikahkeun ku Raja Habasah ka Rasulullah. Tahi mas kawina. Maneh ditikahkeun ka Muhammad. Nah, itu Pak. Marulih we. Sabra bulat perjalanan ti ijab. Datang ke Madinah takieu cek Rasul qabil tu. Bayangkeun lilana tu Pak. Di urang itu menang dehem. Nah, teruslah mending balik Pak. Terus we ieu mati Allah ye. Bisa anu penasaran pek adanya ieu ti Allah. Teu aya manusia nu nyaho agama. Wa ma lahum bihi min ilmin. Teu aya nu nyaho. Iyat tabiuna ila donangan sakada nuturkeun sangkaan kira-kira. Menyu agama dikira-kira wa inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a ari kira-kira teh teu cukup pikeun jadi pegangan kebenaran. Kumaha tu carana Allah ngalungsurkeun Quran ngutus Rasul. Alasan pikeun beramal tinu mahuninga disebut burhanun. Menang manusia mau nepi Pak. Kualitas alasan karena tingkat burhanun. Yang sakadar don, amaniyun, gitu hey. Tah burhanun mah kedah ti Allah. Ari burhanun teh dalil anu kuat bikin alasan beramal. Nah gitu, Quran Pak. Dalil anu ngalengitkeun karagu-raguan pasti. Nah gitu Pak. Tangke di akhirat ku Rasul diuningakeun moal aya pembela anu mere alasan ka Allah nu ditarima ibarti Quran. Disebatkeun Quran teh mahilun musaddaq. Pembela yang dibenarkan oleh Allah. Tumai nalika beramal beda jeung Quran, Quran tidak ikut membela nya aya. Tak itulah sing apik teh sering didukikeun pasim kering sholat daerah Macim Malaka. Dakeur sapar atuhnya kuasor sholat teh. Beres istirahat Pak, waktu laluasa. Cek urangna make kuasor pada waktu laluasa. Ah lain ka dalil segitu Pak. Contohna bapak ibu piknik ke Pangandaran, mekal dahareun waktu laluasa, duit mawa hari sholat kosor lohor dua rokaan Pak. Bari laluasa gitu ya dalil itu ditegor sim guring tidak istirahat salah sholat namun cuman mendingan sakudun ya gitu Pak. Sim guring seri ini ngerti ke sekorot ya. Sim guring ngejawab bari seri eta cing bapak dia sholat namun menilila ada lagi sakudun jeng lila itu Pak. Tong dikira-kira itu abdi tebak keur init-initan sapar sholat teh kosor dua rakaat teh ya dalilna surat An-Nisa ayat 101 paida darabtum fil ard falaisa alaikum junahun an taqsuru minas sholat mun anjeun init-initan di bumi teu nanaon kosor we sholat teh diringkes lohor teh dua asar teh dua rakaat isya teh dua. Lokan itu dalil tu, lain urusan jumlah itu saurah Allah. Malah saurah Rasulullah hari kuasor teh sodakoh ti Allah prak tarima sodakoh na istin batukum na bunker ini tinitan lebih arus kuasor. Gitu dalil. Lain urusan sakedeng, lain urusan lila. Itu kepastian regreba da'il burhanun ti Allah. Mida mate teu ragu-ragu. Terakhir diajar mikir we kliknya. Bae atuh.
Diberi kemampuan akal teh 10 urang mah guna dengan 2 we. Robating sesa tuh. Kayak ku aro ditanya ieu sesana loba teuing. Urang mah da mun urusan teh hayang hampang. Rada sulit ceutik mung. Pan diberi akal. Gerak berkena teh tanggung jawab gitu. 10 digunakan dengan 2 we gitu tuh. Batak mun aya masalah teh oh ieu meureunan. Objek nata, kalau beri akal diberi ganjaran gitu mikir teh Pak. 3 tahun tuh naik-naik itu tadi ke dongengkeun. Akhirnya mah guru-guru mutuskan taikeun di sini. Ya nama. Nama kayak ditaikeun geus bosen ningali beungeut na. Heuh, cara taikeun tapi tong poros teuing cenah. Bere hiji pertanyaan mah cek guru nya sok panggil maneh naik tapi jawab hiji we pertanyaan. Nanyana bari molotot guruna teh. Saha nunaikeun dina teh proklamasi. Cek budakna teh duh ka terumaosna. Beda aja nanya bari molotot. Nu bener cenah saha? Henteu cenah abdi. Duh ka mun rerencangan cenah. Cek bapana teh kana cenah urang bawa ku abdi urang tanya di imah. Isukna bapana laporan ah pak guru cenah. Kabri tegas ditelumkan di tenggelan anger tengahku. Anger tengahku. Nya jika nama cara babaturanan. Kita nu bodoh teh murid, guru, atau kolot. Hirup bodoh kabe. Si bodoh kabe. Ya pak, kedah yakin deh ya. Lamun bapak tersolat lohor. Lui weh beraktivitas lah. Datang waktu asar. Ragu-ragu batal untuk salat sah tos gitu ya pak. Itu keyakinan. Cek bapak teh ah rek budu dewe bisi batal lain ilmu atau gitu mah pak. Nah lain ilmu. Tapi lamun wudu teh berangkat na tajdid. Nah jan boga wudu tuluy datang asar wudu sunat hukumna. Tapi hari ini tinas ah bisi batal malahin ilmu atuh pak. Di mana pan kudu yakin, nu yakin bapak tas wudu pan tadi tas sholat, nu diragukan mah batal nak tong nyekel anu ragu atuh pak, yakin tadi tegas wudu pan orang pangna sholat di sholat sah tuh pak, teh ilmu ngarana pak, itu asa geus wudu asa acan sholat teh sah, ya pak beradanya, hari tadi mah diragukan teh batal nak datas wudu. Hari nama diragukan dia wudhu na berarti acan, nu yakin gitu pak. Asa geus wudhu asa acan, nah ya mah wudhu. Asa batal asa teu salat sah, nu yakin tas wudhu, nah gitu pak. Asa 50.000 asa 100.000 duit teh, tapi da teu mawa. Kacirat. Itu mah contoh we harus yakin. Lamun keur salat asa 2 asa 3 nu mana nu yakin 2 yang diragukan yang ketiga matak cik nabi 2 pilih eta mahan teu dalil bahwa agama harus yakin memang mun dituduh mun asa pangbener da memang kudu kitu atuh pak sakira ragu-ragu entong dina agama mah jadi urang ulah kapangaruhan mun asa pangbener na we sidik kudu. Lamun boga rasa ragu salah entong agama kudu yakin ngan yakin teh modalna kedah ilmu ti Allah tos dilungsurkeun Quran sareng sunah tos we cepeng pak teu aya dina Quran sunah najan ceuk batur arus lain tos kitu beres pak lah guru cenah ustad kumaha nya abdi teh geus diskusi geus cinta sangkan ulah aya eta cenah nincak nog beres akad. Tapi kekah yang diantara aku syukur ini itu sih berak ribu atau cingjang sakuan itu tuh nya kemacam mau ditegur jawab baik aja yang lewat saya gitu pak gak sih mau dia ngobrol jeng berak eta isukna berangkat tuh kepake duluan pak nyawa beres akad teh pak pacara eta sugante marwaniun pak syukur ini gerewas di sakuan. Yang beri gara was itu roh wanian yang berat teh kali di lembur batur. Nah cina disakuan, jawab nanti juga penting bisa. Kau jeng liwat itu.
Yang bari ngareret ka sim kuring teh budak. Cilaka. Ya manehna nungguinah kuring nu rimeus ieu. Da nya eta mah pas sesepuh nyelenteng ba ngambek. Sim kuring geura jam mundur jam. Bapak nu nyare. Henteu cing babi mah semah. Teu mah ngawae. Kan abdi marek nanya, we naon cenah? Hanya sim kuring teu dinas pada di Lembur Batur teh. Lain cing eta teh pa no tincahkeun sanes kitu we. Dengan jawab cicing we sok jawab. Kan tawara ku agama ku akal we ari no tincahkeun. Nah, hiji itu pa. Hah, sebab jo mengkol manehna teh tapi cenah sawer ku duit mah teu mubadir. Berarti ni cak no mubadir. Ya mah enggak cing pa. Abdi mah sema. Yang abdi rek nanya naon deui cenah lah. Ah, cing beri mah hareu ye apa kaitu na teh. Lain cing eta duit nu disawerkeun di parulungan menang 5.000, menang 10.000. Pertanyaanna mah ieu cing pa eta teh mere nginjeumkeun kitu unggul. Ah, ka mana bisa cenah nanya teh lain cing pa. Lamun nginjeumkeun kudu marulangkeun. Menang 5.000, 10.000. Ah, lain cenah mun nginjeumkeun mere cenah teh mah. Tamun mere cek Islam tong nyiksa gitu atuh mah. Artinya lajun mere diadu sirah. Ngabagikeun zakat korban jiwa, ngabagikeun daging korban pingsan. Nah, jadi kieu itu Pak. Berarti tes ngiru campur akal jeung rasa, Pak. Malah aya pertanyaan kumaha cenah mun nikah dipasakeula mah pikiran ngilu. Geus nu biasa tuh Pak. Nu ngatur ngarasa lemet geura. Jadi beribu, nah ribu kemana cari Ustaz? Gini biar nanyakan yang ini. Dalam menatah nama mau nanyakan, maaf. Ya, apa tadi? Teruslah si murni lebar, Pak. Agama tong direkayasa, ku akal jeng rasa manusia lebar. Kek kumah tong jawab di badan Allah. Kaji nu ngomongna ulama, mah tong jawab, maaf, Pak. Ajaran sesat pajar genteng ke menjadi murid mama di ditu mun kana rakage dijahit. Ah wadul Pak, tomboro ngajahit batur manehna geripu. Ku sorban cenah kitu Pak. Sedengkeun di neraka jelema lalintuh mama begang. Ya tahayul atuh Pak, tahayul di bela. Tos we. Jadi agama mah kedah ti Allah. Tinggal surat An-Najm tidinya dua ayat Pak terpisah tapi isina sami. Allah netelakeun wa ma lahum bihi min ilmin tinggal di surat Al-Kahfi ayat. Manusia teu boga ilmu urusan agama teu. Iwarti Allah nu mauninya. Lamun teu ti Allah berarti ngan dikira-kira. Moal untung Pak pasti cilaka seur tema ayatna. Parantos aja mah sakitu we parah nya mudah-mudahan aya manfaatna dina raraga malihara akidah urang malihara ibadah urang sangkan salamat sesuai sareng petunjuk Allah atuh sim gringge respon pisan kana rencana ngadamel madrasah margi barudak urang teh amanat ti Allah. Anu kedah dijijikeun kadua barudak urang tepan ladang pahala keur urang. Lain anak wae saha wae urang boga jasa ka barudak eta jadi jalma saleh insyaallah jadi jariah keur urang sadayana. Jadi kesempatan ieu teh ngadegkeun madrasah teh minangka lahan ladang pahala kanggo urang. Sakitun ngaturkeun aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.